Pas di mana, Kang? Di warung, Nyi. Meuli rokok. Nyi, kunaon nya? Tiap akang meuli rokok ka warung Ci Ida, eta Ci Ida sok delek-delek we. Asa beda rarasaan teh. Eta sugan akang boga salah naon? Da teu boga salah naon akang mah. Biasa we da meuli rokok, tara nganjuk akang mah padahal mah. Eta Kang, saminggu ka tukang abi nganjuk beas, endog, jeung minyak goreng teh nu bayar. Ae, paingan atuh. Kunaon teh bebeja? Meureun ceuk Ci Ida teh. Eta cenah unggal poe we meulian rokok. Ari hutang pamajikan teu dibayar. Rakeun, ha?